Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pamirsa tepangdang deui sareng simkuring mangoleh. Dina dongeng Sunda anu janten judul Sugendon episode kaopat. Mugia ieu dongeng teh anu bade dipidangkeun ku simkuring teh janten panghibur kana kalbu oge pangbubrah kana maneh. Yuk pamirsa supados teu nyangkolong ting kana waktos. Hayu urang dangukeun seserengan. Kumaha jucung ngeunaan Sugendon episode kaopat teh. Yuk mangga. Si Sugendon sehari meniti bra bari jeung rada kadenge manehna teh kerek saking kungeunahna sarena teh cigana teh sakapeung mah bari gegaro beuteung. Sarena si Sugendon teh anu tibra kuas kitu teh henteu malire kana sora beurit anu pating udagan dina luhureun para. Lamun si Gendon keur hudang mah cigana teh bakal ngagebahkeun eta beurit anu lalumpatan teh. Tapi da kusabab manehna keur sare eta beurit teh cigana teh beurit badag atuh da blag-blugna teh da lumayan nabikeun kamurulukeun kokotoran anu aya dina para. Da teu morulu kumaha tuh. Sebagian para teh barolong digorowatan ku beurit eta. Katambah salain ngadenge sora beurit nu pating lulumpatan dina luhur para. Sakepeung oge kadenge sora cak-cak di jero imah teh. Eta nu karek aya di jero imah. Sedengkeun di luar imah mah wanci teh geus ganti. Geus ganti ku peuting ayeuna mah. Bulan meni caang, meni buleud. Dibaturan ku anak buahna bentang anu pating barana. Henteu poho oge sora jangkrik jeung sora gaang katut sora bangkong anu aya dina balung. Meni patembalan sasorana teh kawas anu keur nyanyi meureun. Kadenge teh kawas nu keur latihan nyanyi dangdut cigana teh. Tapi da kadenge mah ku si Sugendon mah kawas anu keur mepende eta sora teh. Teu karasa waktu teh geus nyarelek. Ganti ka isuk. Sora jangkrik, sora gaang jeung sora bangkong teh geus teu kadenge deui. Kusabab anon poe geus mucung ti beh wetan. Kasampakeun si Sugendon teh keur riuk ayeuna mah mainna teh. Da geus hudang biasa Sugendon teh. Sanajan manehna rada idiot harita ge Sugendon nu saajana mah. Tapi das hudang nama tara beurang-beurang. Da sok subuh kene geus hudang jeung sok salat deh Sugendon teh. Ayeuna ge sarua kitu Sugendon teh. Henteu ninggalkeun kana salatna mah. Jeung di can nyadar si Sugendon teh yen manehna geus lain Sugendon anu saacana. Lamun anu saacana mah manehna teh bari acai mun aya nu ngomong rek sakumaha gorengna ge nu sejen teh nu aya di lembur Cipakojo teh disikepina teh ku seuri belengah-belengeh gitulah. Si Sugendon teh ayeuna mah geus teu kawas kitu, geus normal. Tapi can nyadar si Sugendon teh manehna teh
nganggap nanti manehna teh parobihan ti diri manehna. Ngan aya nu bedana teh si Sugendon teh ayeuna mah geus dina kaayaan geus mandi. Manehna teh buk geus diangir, disisir jaba. Baju geus ganti. Lamun kamari mah pas keur kaleuweung Cipakojo teh make baju partai, calana ge make calana bapana, urut bapana almarhum. Ayeuna mah geus make calana nu sok dipapake ku manehna, calana katun gitulah. Baju ge geus baju bener, geus lain make baju partai-partaian deui. Tuluy kumis anu rada paranjang geus dikurut oge ku si Sugendon cigana teh da teu katampo kumisna na ieu luhureun bibirna. Sempok nyampak si Sugendon teh keur diukna golodog. Bari ngararasakeun katiris. Pok manehna teh ngagarentes. Rarasaan mah kuring teh keur di leuweung Cipakojo. Tapi nah bet bisa sarina ranjang. Usahanya asa teu mungkin uing teh lamun balik da nyaho uing teh apal keneh uing teh di leuweung nyokot sampe nyokot suluh tuluy panggih jeung aki-aki. Nah ayeuna bet bisa aya di dieu kitu garantosna si Sugendon teh. Pas kitu teh karasa beutengna ngrebek lapar ningan si Sugendon teh. Nya tuh di kamari keneh acan nyatu si Sugendon teh. Antukna main teh cengkat tina diukna golodog. Tuluy nyamperkeun ka pawon. Erek meulahan sampe anu kamari tas diala di leuweung Cipakojo. Terus kitu teu sila di beulahan sampe teh anu tinggal 2 pingping. Da sagara galalade eta sampe teh menang 4 pingping. Anu 2 deui diberekeun ka aki-aki anu panggih di leuweung Cipakojo. Jeung deh si Sugendon teh can nyahoeun. Yen eta aki-aki anu geus ditulungan dibere sampe teh eta teh rajana goib anu ngageugeuh di eta leuweung Cipakojo. Di bulahan sampe teh teu poho dipasekan heula dipiceun kulitna. Da lamun anu apa mah dijieun kada demes di oseng kulit sampe teh. Tapi da kusabab si Sugendon mah can pernah kena pusuk pasak boro-boro kana goreng-goreng kabisana ge ukur eta we ngahurungkeun hawu jeung ngulub sampe eta we kabisana teh si Sugendon teh. Geus kitu mah dicayan eta panci teh anu geus ditendeunan sampe anu geus diparotongan. Sanes kitu ditagankeun kana luhureun hawu anu saacana tas dihurungkeun ku si Sugendon. Sanggeus ditagankeun mainna teh tuluy diuk deui kana golodog. Bari masih keneh kulang-kulang mainna teh. Kurang kerung naha gitu. Perasaan mah da uing teh henteu leumpang dah henteu balik. Nah ayeuna buat bisa aya di dieu na. Setengah
apa eta mah. Nu penting mah ayeuna urang geus aya di imah deui. Sampai jeung suluh geus aya. Nu penting mah eta. Runtah loba cek si Sugendon mah teh bari nempo mencolong kaburuan imah manehna. Tuluy cengkat nangtung hayang nyelikan pipir imahna. Wah bener eta mah runtah sarua bala oge. Malahan mah aya runtah anu nake resek galalede teuing runtah saha. Nah abet bisa loba runtah kieu. Saracana mah si Sugendon teh pemirsa bahasa keur mana sih keneh manehna teh masih keneh keterbelakangan mental teh. Sok aya nu jahil warga di lembur Cepakojot anu jahil gitu. Lainna micen runtah kana tempat anu sakumaha biasana ieu mah ngadon diteundeun dipikeun teh kaburuan imahna si Sugendon. Lainna dipikeun ka tempat pamiceunan runtah. Atuh Sugendon teh imahna jadi bala pinuh ku runtah. Tah ayeuna dina kaayaan si Sugendon anu geus cager, anu geus bener. Bari jeung teu nyadar yen manehna teh geus cager tina panyakit katerbelakangan mentalna. Sugendon tuluy kerja bakti sosoranganan mersihan eta runtah nu aya di buruan tuluy di pipir imah manehna. Sapukun kabehna teh mun rapih nyapukeun teh. Eueuh disesakeun hiji kalakai oge nu lagrag. Tuluy sanggeus kitu panonna teh mencrong kana arah bilik anu barolong. Sanggeus kitu ditamalan eta teh bilik teh ti jero. Oh da ti luar mah tuh apanan ku kertas namana ge henteu ku nanaon deui lain ditambal deui ku bilik deui. Wah da teu boga duit atuh da boro-boro Sugendon teh kabeureum bilik jang nyatu wae eueuh duitna. Tah kitu pemirsa dongeng anu ngeunaan anu janten judul Sugendon episode kaopat dinten ayeuna. Mugia ieu dongeng teh janten panghibur oge pangbeberah kana mana. Yuk wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga.